Secara etimologis atawa asal kecapna kecap resensi asalna tina Latin nyaeta tina kecap revidere atawa recensere. Resensi nyaeta tulisan nu eusina mangrupa tinimbangan ngeunaan kualitas hiji buku. Jalma nu ngaresensi buku disebutna resentator. Ngaresensi teh prinsipna mah ngajin atawa munteun. Aya sawatara tujuan anu hayang dihantar ku cara ngaresensi hiji buku, diantaranya hiji ngajiakeun informasi nu kaprehensi ngeunaan hal nu aya dina buku, ngajak nu maca pikeun mikir sareng ngadiskusikeun fenomena anu aya dina buku, mere titimbangan naha hiji buku teh pantes dibaca atawa henteu, nyadiakeun informasi ngeunaan identitas buku. Kana wangunan atawa struktur atawa babagian resensi diantarana judul resensi, identitas buku seperti jumlah pengarang pemedal, pedalan, jumlah halaman, harga buku, buka, isi resensi, jeung panutup.